Assalamualaikum, script of interpreting, the times is health, the dialogue about health, because health is the important things that we are must know. And now, we are have dialogue on interpreting with language, first, English language, second, Sundanese language. Let me introduce our group. We are consisting of three members. First, Adonis Hamardani, second, Nurul Fitri Anissa, and the third, Suherni. The person is the doctor have seminar in Bandung City, and she is tell about importantly using mask daily in routine pandemic situation. Assalamualaikum. Excuse me, let me introduce myself. My name is Nurul. I as a doctor that have worked to share importantly using mask in pandemic situation. Nah, akang teteh, iya teh namana Dr. Nurul. Dr. Nurul teh hoyong nyebatkan pentingna masker dina kaayaan pandemi COVID-19. Urang di dieu tacan ngarti naon eta pentingna masker. We still don't understand the importance of wearing a mask. Mask in daily routine have function to save we are from COVID-19. We use the mask. The COVID-19 can touch we are body and virus have filtration in mask. So this is the answer why mask is very important. Sarang ayana masker teh bisa nulungan ngurangan ayana penyebaran COVID-19. Ku ngaguna ke masker, COVID-19 moal tiasa nempel nangawa urang. Sebab eta bakal disaring dina masker anu urang anggo. Emangna masker henteu nyieun urang sesek napas? Do the mask make our breathing difficult? No, that's not true because mask is have designed with breathing friendly and use the filters not more than 5 filter in one mask. Eta henteu leres. Masker parantos didamel sehingga urang tiasa gampang napas. Sareng saringan dina masker henteu langkung ti 5. Dok, masker anaon anu kedah urang anggo pikeun nyegah COVID-19? Dok, what kind of mask that can prevent us from COVID-19? There are many types of mask. Some days just avoid the pollution then can prevent on coronavirus. Until now, there are 3 types of mask for the coronavirus recommended in the public. There are cloth mask, surgical mask, and 95. Aya seueur jenis masker sababaraha diantarana ngan akur gunana pikeun nyegah polusi tapi henteu tiasa nyegah panularan virus corona. Dugi ka ayeuna aya 3 jenis masker pikeun virus corona anu disarankeun ka umum. Nya eta masker lawon, masker bedah, sareng masker N95. Dok, naha urang kedah masker nalika di bumi? Dok, should we be wearing mask while we are inside the house? According to the Center for Disease Control and Prevention, CDC, in-house use of mask in necessary way, then
First, their family members infected with the COVID-19. Second, there's a family member with a potential for COVID-19 because of their activity. Third, feeling infection of symptomatic of COVID-19. Four, take space. And five, can keep a minimum of 2 meters. Nunutkan kena pusat kontrol sarang pencegah kasakit atau CDC, penggunaan topeng di bumi, kadah nalika, satu, ayah anggota keluarga anu kainfeksi COVID-19, kedua, ayah anggota keluarga anu gaduh potensi COVID-19 kusabab kugiatan luar ruangan, ketiga, ngaraos katapan atanapi karunyan COVID-19, keempat, rohangan sempit, dan tetiasa ngajaga sahentana 2 meter. Ya, atuh dokter, sareng ayana loba ilmu kawas kieu urang bisa ngajalankeun ayana omongan pikeun make masker. Alright, dokter. With all this knowledge, we could be running an invitation to wear a mask. Okay, thank you for your attention about my information because as health is more than anything, no one can save without caring in your body. Nah, hatur nuhun kana parhantosan anjen, kana materi kuring, kusabab kesehatan penting pisan, janten jaga kesehatan ka anjen.